Halo. Kamu lagi di mana? Biasa, Bu, di rumah. Ada apa, Bu? Ini ada kerjaan buat kamu. Kalau mau, datang ya ke rumah saya. Ada kerjaan apa, Bu? Tolong tagihin utang sama orang ini ya. Tenang, Bu, masalah gini mah kecil. Beres, Bu, tenang. Oke, saya percaya sama kamu. Ya udah, Bu, saya berangkat sekarang. Ya, hati-hati. Siap, Bu. Bingung kudu ngalamar ka mana deui. Geus kaaprak ka itu ka dieu. Teu ditarima wae ngalamar teh. Maaf geus beak bara hiji teu kaitung. Keur balik putus jeung kabogoh deui, digubug ku batur. Yang ngopi, yang rokok. Nasib dia mah. Sugan we aya keajaiban anu mere pagawean keur kieu teh, ya Allah. Bogoh putus digubug batur ya duh. Dan maneh keur naon? Biasa neangan pagawean hese ning. Geus pusing neangan ka itu ka dieu. Mau naon eta we? Urang mah bisa nagihan jelema ieu. Ieu loba hutangna ieu. Oh, pantesan gua ganti motor. Nang nipu meureun nya. Nang nginjeman duitna. Maneh wawuh teh jelema ieu? Si ieu. Heeh. Ieu mah nu ngarebut kabogoh urang kamari ieu mah na motor. Si ieu mah. Kamari. Terus urang negara manehanana. Kemana euy? Kemana? Ieu kenalan jelema ieu. Kan jelema. Heeh. Lagi hutang. Hutang naon ieu teh? Eta jelema loba hutang ka aing, aduh. Rese secara keur minjem lah. Lain jelema na ieu lain? Heuh, ieu tah. Heeh, urang ge sarua dengan jelema ieu. Heuh, pantes karupa banget jelema teh. Mana hari minta pulsa di. Aing aduh lamun teu dibere. Ke minta putus. Mana geulis deh. Ngan hiji-hijina eta nu daekeun ka aing. Oh, mal dirinya mah can putus. Aing nu nyesak mah. Nah, lain masalah can putus, wong aing teh di waktuan teh jam 3, jam 3 can dikirim mah atuh. Rajeb. Kan naon ya ngarariung? Ah, Biasa ya teh ya. Reuni kecil-kecilan. Nah, kenalan jelema. Eta gambar naon? Jelema neangan jelema ieu. Hah? Nah, ke diteangan? Lagi hutang. Oh, kayak empo. Oh, ditengil ya mah. Ini dirinya ge Lupa lagi. Wow. Ngaledek ya ka aing teh kamari ning. Dari ditu di jalan. Aduh. Ditengil ya mah. Eh, utang lain. Heeh, hutang. Palingan motor aku tak ganti atuh. Cuma teangan jelema ieu ya. Sarerea. Kau ngaledek sepeda aing dijijak baru. Dirinya menang foto di mana? Panitahan ya eta. Panitahan. Heeh, kita nagih hutang. Tanah nagih. Heeh. Assalamualaikum. Eh, kenalan nih. Aduh. Semana? Mana, Dek? Ah, biasa aja numpangan di imah aduh, masalah. Heeh. Tah, dan kamari ge aing disangka bobogohan sih ya. Heeh. Tah, ku jelema ieu teh. Eh, Padahal keur main game di sisi jalan. Heeh. Aduh. Eh, kumaha urang jailan euna mah tuman. Ngajailanna kumaha geus? Ieu we. Tiga, action. Halo, kamu di mana? Di sini sekarang ada kerjaan buat kamu. Action. Ada kerjaan apa, Bu? Tak salah. Kaku. Dan, maneh kenal jama ieu teu? Weh, kepok langsung nanya dan wae. Dan, dan mana ya? Aing ge aing ge nungguan sebenarnya mah mata ngejawab deh. Basa basi heula. Action. Ripuh, jangan pagawean ka mana deui. Ka itu ka dieu geus teu dilamar. Eh? Eh, geus teu dilamar. Ditolak, ditolak. Tarima. Tarima. Kaula. Dan maneh keur naon? Ya sorry. Aing jadi Eta geus alus. J2. Geus agus benge.